السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dagang darawat mungkinnya mubalik nalusi dingin-dingin menjawab salam berkumpulan dingin ayah adik keiroh ayah hari cekikin saya cekikin bukti cekido haya hari cemai nama haya hari muimane haya ulama menyatakan wanita setiap sesuatu yang didirikan disandarkan hanya untuk dan atas nama kebaikan insya Allah iyyakun khairu pasti mempunyai nilai kebaikan alhamdulillah. Komo ngawalar salam jelas hukum dan kebaikannya, maka insya Allah sadayana ibu-ibu, bapak-bapak, baruna sadayana dina ieu kasempetan ngajawab salam simkuring malaikat lungsur bari ngajawab kalayan bahasa tatah walaka mitlu lali ente bakal panggelana disalametkeun ku Allah alhamdulillah. Jadi siap jam jawab salam nono pakai dengan bau ngajak dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajawab salam urang doakeun mudah-mudahan jaga di alam akhirat sini jak surga. Amin. Anu balem wae mungeun ngajawab salam simkuring dina ieu kasempetan urang doakeun balik ti dieu sini jak waduh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wad-din wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi ayatil karimah a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini juga dalam teman.
Waqala nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, silu arhamakum fa inna silatur rahmi tajidu amri wa tajidu rizqi. Al-hadith wal makna wallahu a'lamu bi muradi. Waqala sahibu du'a, Allahumma aftah lana min kulli abwabil ilmi wal amali, wa yassir lana min kulli abwabil ilmi wal amali, wa zidna innaka ala kulli syai'in qadir, wa zidna innaka ala kulli syai'in qadir, wa zidna innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ba'id min baladi Indonesia wa bi khususil khusus kecamatan Ciawi minal korupsi. Naon cik roh kak kasuri lain amin. Hai, hayang buka pimpinan tukang korupsi. Amin atuh. Wal kolusi, wal nepotisme, bayane minar raskin, wa BPJS-in, ojam kesda, warutilahu, wa ba'in nimbala di Indonesia, wa bi khususil khusus kecamatan Ciawi minar dong doti wajah belai waseng seong wa ucing garong. Amin ya Allah ya Rabbal. Wah baik balik kakorek kanan ya. Nedak sihakuntan kakresana al-mukarong di payungan guru-guru simkuring terkhusus sadayana nu sami-sami hadir dina ieu kasempatan. Sadayan simkuring jumlumaku kanurek dituju bralmiang, kanurek disorang barijing indit, kanurek dipetik kalakaca kana perkara sabisa-bisa bisa berdasarkan kodar imkan dan kemampuan secara pribadi. Dipayun khususil khusus ka kaum ibu pada khusus narek tumaros heula jing ibu-ibu simkuring dina ieu kasempetan ngaos narsep nyebari diuk bari nangtung. Resep bari diuk bari nangtung. Nu teu ngajawab dinungakeun sing teu bisa hibur sia. Ngaos nabari diuk bari nangtung. Kira-kira mana persoal video dan ditanggungkan. Lamun bari nangtung dina ieu kasempatan sing kuring sing lila sing sagedeung. Sing panjang sing pano. Amin. Nangtung jamnya. Sumber permasalahanana pangrasahan punten sanes lantaran subul adab kirang sopan kirang tata krama khususil khusus kapayunan para guru rek masih kuring ngadeg dina ieu kasempatan kahiji kasaksi jeung katingali kusadayana muni ngali kana segi waragan pan kahiji awak teh leutik bener teh nomor kadua penaik bener katilu hideung bener. Jawab sing jujur jeung sing kompak ku ibu-ibu cing simkuring penek atawa jangkung. Penek atawa jangkung. Buat edan. Kamu jauh-jauh suka kuming adon dihina. Cing jang dengekeun ka ustad mah ulah sok nyebutkeun penek. Naon tuh ustad jangkung yang tertunda. Wah sekali.
Nomor kaduana hampura keur mah awak teh hiji pengek ku kaduana teh leutik kongkoh ka turu ka timpuk pangkor kitu nyawa aing mah tinggalin. Kepayunan kerasa mukarrom para alimin ulama para zuhama asatidz wal asatidzah terkhusus yang saya hormati dan insyaallah kita muliakan al mukarrom ayahanda guru kita semua tercinta Mama Gausya beserta keluarga besar dan juga tidak lupa guru-guru saya, namun mohon maaf tidak dapat saya sebutkan namanya satu per satu, takziman wa takriman lah. Kita doakan para guru-guru kita semoga wasilah jeung sababiahna ieu riungan kalayan nyandarkeun diri kana kaagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mantena ku Allah sing ditambih-tambih ka berkah ilmuna, amin. Sing ditambih-tambih ka solehan pala putra kalih putrina, amin. Sing ditambih-tambih ka berkah ilmuna, amin. Sing ditambih-tambih istrina, amin. Mesti bukain mentere Osman. Doa terakhir kenai orang tenen dihaneleum sieum gesang sampeureun urang tuna dihanyuang siang gesang alaeun ngabujeng ka ustadesna kareza almukarrom kerezana Bapak Muratibul Aukot pengatur waktu pembuka agenda acara Bapak Master of Ceremony Kristenge Bapak Protoko yang alhamdulillah berkat jasa beliau lah di kesempatan malam hari ini saya dapat bersilaturahmi dengan hadirin yang sama-sama hadir di kesempatan malam hari ini. Kita doakan beliau juga mudah-mudahan Allah jadikan manusia yang bermanfaat dunia dan akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Mukarram, aparatur pemerintah, bisa kawit pangkat panghanap darupinan dugikakeun ka pangkat panluhurna baik sipil maupun militer tanpa terkecuali. Khususil khusus menjadi ujung tombak sebuah pemerintah di tingkat daerah kerasana Al-Mukarram Bapak RT. Ayah Pak RT. Mana Pak RT? Pulang? Sibuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak RW-nya no. Oh ayah, oh alhamdulillah Pak RW gelijan saya keciman. Alhamdulillah pekan tadi dilapor. Urang bangga pan boga RT sapartosken kieu nanya RW sapartosken kieu jadi pelopor kahatean buktosna anjeunna hadir ngadukung ngareah-reah kana penyelenggaraan kieu kebaikan alhamdulillah. Nah, nitip ka warga di kieu boga RW model kieu mah kawarga dikubur sama urangnya. Ini orang tua apa sih baik pasat paus siswa amin berkah ilmu amin berkah harta amin terusus yang menjadi ujung tombak sebuah pemerintah salah satunya adalah ibu kepala desa ya. Ibu kepala desa ya. Ibu kepala desa alhamdulillah beliau nampak hadir di tengah-tengah kita semua. Insyaallah intina urang doakeun aparat urang sararea mudah-mudahan sing lebet kana klasifikasi Syekh Jalaluddin Asyuyuti dina tafsirna hiji maqamahu bi taatillah. Segala bentuk program dan kebijakan-kebijakan beliau senantiasa mampu ngakhirin rakyatna untuk taat ibadah ka Allah. Nomor kedua awal hukmu bil adli mampu menegakkan hukum dengan seadil-adilnya. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Al-Mukarram yang sangat saya cintai dan insyaallah Allah Subhanahu wa taala muliakan rekan-rekan seperjuangan santriawan santriawati seueur santri di dieu seueur santri seueur urang kali urang oge urang doake ya mugi payun khususna sadayana bae ya heeh urang pangga urang ya urang doake urang mudah-mudahan sing dicerdaskeun otak amin dijembarkeun milik rezekina amin mudah-mudahan sing dijadikeun pala putra nu tiasa ngeraskeun tapak lacah perjuangan sepuh saka para ulama amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya, awak tuh mau jangan dulu sudah. Naon sababna
pangapunten ayeuna generasi-generasi ulama semakin sempit leres teu. Krisis generasi ulama calon sarjana barata sarjana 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 komo si sarjana mah ayeuna beuki loba tapi hampura calon ulama semakin saeutik bener. Maka mudah-mudahan sing jadi ulama-ulama Allah, amin. Bapak lagi santri, yo santri dengekeun. Ayeuna santri kan keur meujehna dimarginalkan. Santri ayeuna keur meujehna disepelekan. Teu saeutik yang memandang sebelah mata ka santri bener. Nika dikitu mari kitu Gusti tah ka santri. Ulah teh meuli teuri terima loba cucukan ulah taek kawin ka santri santri mah loba budugan. Turun di budugan sebenar. Bahkan konon kabarna aya ibu-ibu nu paningkuh mung budakna dilamar ku santri nika ngomongna teh pika nyarieun jeung ibu-ibu teh nasi wuduk ikan mujair santri wuduk kanyut nalayan. Gigi-gigi yeuh urusan bot. Apa bener Pak? Tetapi insya Allah barudak kita hina saat mencari tapi yakin kurang bakal mulia kalau kita sedang dicari, amin. Ya Allah, alamin. Pada sekali ini mudah-mudahan santri ku Allah sing dimanfaatkeun ilmu najurnya akhirat, amin. Insya Allah, saya hormati, insya Allah, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin, rahimahumullah.